Itulah tadi satu tembang di awal jumpa di assalam negeri ini asli sasabian tentunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiga nungamukan. Ibu bapak ari salam teh disajabi tahiyatul Islam eta teh mangrupikeun doa anu hartina ari kasalametan eta boga tetep ka aranjeun kabeh. Jadi urang doakeun nu ngajawab salam mudah-mudahan ku Allah dipaparin kasalametan dunia jeung akhiratna, amin. Mudah-mudahan ku Allah dipaparinan kabarokahan degreg pageh rumah tangga soleh solehah murang kalihna, amin. Ibu nu ditukang aminan eta teh doa masing bahasa Sunda ge amin gitu ibu. Atuh engke heula ulah apan acan ngadoana ge. Mudah-mudahan ku Allah digampangkeun dina milarian milik rizkina, amin. Tah gitu. Mudah-mudahan ku Allah digampangkeun dina usahana. Mudah-mudahan ku Allah digampangkeun dina maotna. Ibu kalah riweuh mending si bapak amin ibu bakalah kaseri abdi badena ros ibu punten mending gampang maot mending hese maot mending gampang ibu mending gampang beda pak bu antara gampang jeung gancang beda antara gampang jeung gancangan keur urang mah tong pusing jalma iman jalma Islam nu penting aya dina ridho Allah isukan maot ayeuna hirup beceh atuh maot main jalma peh kabeh. Tapi da abdi emut menuju masantren ibu baheula diantawis cirina maot kieu ya cirina maot teh kieu ibu bantuan abdi teu tuduh rambut hideung jadi bodas punten kana tos bodas rambut tang engga singgung ya Pak lain tereh bae lain kanyah ti Allah bantuan ibu bantuan abdi teu tuduh rambut hideung jadi bodas panon oge kurang awas waos teu kuat kanu parabot salaki kurang edun sih itu tuh anu tiumpon yang nyebut kurang herat saya nyoba majikan sah majikan sahati mudah-mudahan kempel ngariung urang aina kalayan bingah jaga diomil kiamah kempel ngariung kalayan bingah amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah la mawjuda illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Aminan ibu bapak mudah-mudahan ya salawat janten kaberkah nusus kanggo kula wargi panganten umum kanggo urang sadaya amin. Alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yastaskil ghamamu wa yustasqal ghamamu biwajhil karim biwajhil karim biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak amma ba'd. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanir rahim والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا آمين ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقام آمين يا رب العالمين.
dina wening ati zetramana dengan dia sakedapana urang sami-sami sasarengan nunggukeun lembutan kanggo nyungkemkeun pujian kali syukuran kehadirat Allah dan anu ngurbeng alam ku ngalangkungan ucapan hamdalah sasarengan alhamdulillahirabbil bari puji anu lain ngan syukur basa-basi puji anu lain ngan syukur carita serta syukur lain ngan syukur catur tanpa bukur estuni kagungan Allah anu Rabbun Ghafur mantan Allah subhanahu wa ta'ala nu maha kawasa nu nyakrawala sadaya alam jeung esina nyakrawati 7 lapis langit jeung bumi huwa rabbus samawati sab'i wa rabbul ardina sab'i. Salawat sinarang salam kawilujengan mugi sapaposna disanjungkeun haturan ka Nabi Agung junjunan agung paduka alam sadaya yakni habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad kula wargi para sahabat kalebet urang sadaya mudah-mudahan dijantenkeun umat anu disyafaatan di alam dunia dipaparin kabarokahan di akhirat dipaparin kasalamatan amin ya rabbal salajengna kalayan diserengan ku raos kabingah taya hingga kalih diring ku ati ajrih nu pilih tanding pangpaeuna pribadi sejanyanggakeun sembah sewu nuhun kali kahormatan utami ka pangresa pangdum waktu panggajab acara nu mudah-mudahan tambih mulia amin. Tokoh masyarakat aparatur pemerintah sadayana kum dari wiji-wiji wabil khusus sepuh pribados kersana Bahaji Cecet Bali Tonggo ibu-ibu bapak-bapak nu sami-sami hadir mudah-mudahan kempel ngariung urang sadaya dina waktos ayeuna kala niat silaturahmi sareng thalabul ilmi mudah-mudahan janten kasayan khusus kang urang nu hadirna umumna kanggo sadaya muslimin sing kompak ibu bantuan atuh muslimin kembali tipe polotot atuh biasa wae mukminin tah gitu ibu kapal lemun bapak-bapak muslimin ibu muslimat bapak-bapak mukminin ibu-ibu jantan mukminat upami shodiqin jantan shodiqot upami hafidin jantan hafidhot upami syakirin jantan syakirot upami santriyin jantan santriot ada pun santriot mari tarik bisa nutiuin lagi ya Allah punten ibu abdi mas santri kurang lebih 10 tahun kanjeng teu nanyakeun ngabejakeun ieu mah kakarang ada ge santriot di uang kelang aing mah tah benerkeun Bah Haji jalma eta tah santriin mah di mamana ge santriat bi lain santriot santriin mah santriat atau nabi santriwati lain santriot mereka pernah ngadu atuh lamun santriin santriot mah meureun maerin jadi kompak jam ketinggalan deui pisan pangaosan di dieu sok dugi ka tabu sabaraha ibu eta abdi mah pengajian di mana kita ada lebih 3 jam ibu insyaallah abdi ngaos moal langkung 3 jam punten Pak Haji Bu Haji kang ajengan sadayana abdi mah ngaos di mana kita langkung 3 jam naon sababna ari ngaran ngaji lila teuing boro-boro pantar ibu pantar bapak nu teu pernah masantren abdi masantren rada lila lamun ngaji lila teuing teu apaan osok jengkel ka ajengan teh kadang-kadang demo ti tukang teh ngagorowoknya lamun ngaji lila teuing kana sirah jadi pusing datang ka imah murang maring mules beuteung hayang dahar dusun ibut ngisi pengajian ibut ngisi hayang dahar sakalian abdi teh tadi teh Bah Haji ti kawali teh encan dahar syukur ari ngarti mah tuh matang kete uing teh balik teh hayang ka imah kana dahar eta pikiran. Mudah-mudahan ibu bapak orang sadaya kempel ngariung kalayan bingah jaga di yaumil kiamah kempel ngariung di kalayan bingah amin ya rabbal alamin. Kersana pangkus ngahaja ngempelkeun urang sadaya nu kahiji anjeunna seja syukuran kana sanes kanten kanikmatan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kusyukuran anjeunna nu ngalibetkeun ka urang sadaya eta jadi ciri bukti tanda nyata syukur kana sanes kanten kanikmatan Allah amin. Sareng mudah-mudahan sanes kanten kontribusi anjeunna kanggo memfasilitasi ieu acara ku Allah digentosan ku mangrupi-rupi kasen anu berlipat ganda amin ya rabbal ibu bapak kersana panggus teh ngayakeun acara nu syakir rokahna itu merlukeun pengorbanan utamana mah duit pangkosnya nah atuh salah satu main ngampura be
Nah ya, ongkos jeung bus nah bedana udah saleutik atuh. Ieu teh memerlukan pengorbanan utama nama duit. Meureun ieu teh panggung lamun menang nyewana make sound system menikah anggo pisan Kang ieu teh meureun menang nyewana teh make kursi lamun menang nyewana make ajengan di Kabupaten Ciamis di Kecamatan Kawali datang ka dieu teh make baju duit ece mah pamikir nanti karena duit boro-boro make duit kapan ngodang lagi siga ngodang tahlil lewat telepon gitu jadi teu make DP jadi teu make duit ieu ibu ya mudah-mudahan kesyukuran anjeunna nu ngalibatkeun ka urang sadaya ieu teh jadi ciri bukti tandanya tersyukur karena sanes kanten kanikmatan Allah amin ya rabbal alamin. Ibu bapak punten ari syukur teh aya dua. Hiji syukur cek lugot, dua syukur cek istilah syara. Ari ngaran syukur cek lugot at-tsana'u atanapi alhamdu. Ngartos teh ibu? Tah, ibu-ibu mah berpati ngarti ari santri mangalartieun. Ibu, karti teh bahasa Arab. Nya teu ngarti sakitu kitu acan pengajian unggal minggu aja teh. Ya ibu ari ngaran syukur cek lugot at-tsana'u atanapi alhamdu kadar-kadar ngalem kadar-kadar muji eta ge tos kalebet syukur. Contoh ibu nyebatkeun kalimah alhamdulillah eta teh tos syukur atanapi ngalem ka saha we atawa ibu ngalem ayeuna ka ajengan alhamdulillah ajengan teh jabang ora kene jabang kasep teh cok ibu. Biasa aja sawat gitu loh. Kumaha tipe polotot ka aing atuh biasa we cek. Cuk ibu teh di loba nu kasep tara aku kasep biasa wae cenah ieu ibu punten anu prinsipna kieu memeh disebut kasep ku batur sebutna kasep ku sorangan naon sababna batur mah can tangtu nyebut kasep batur mah can tangtu ngalem jeung deui jadi kultur di urang mah gampang sote ngagogoreng batur gampang sote nyalahkeun batur gampang sote introspeksi kana kasalahan batur nu hese mah introspeksi kana kasalahan sorangan nu gampang mah nyalahkeun batur di Ciamis mah kitu di dieu kumaha. Oh, sarua urang dieu teh nurutan urang dieu ibu. Nya kawas dongeng ibu punten aya dongeng ibu ya dongeng aya dongeng kieu. Dongengna aya hiji nini eta nini teh awewe jaba geus kolot. Nya atuh ceuk sadar. Nya taman embalan bae meuti tadi. Resep urang mah kanu kitu teh. Pak RT aya RT. Pangnaliankeun jalma eta teh. Punten ibu ya, punten ibu punten. Kadang-kadang kieu urang mah gampang sote nyalahkeun batur, gampang sote ngagogoreng batur. Kawas nini eta nini teh nyarita kieu pada aya budak ngora keluar. Budak ngora nu kaluar teh make pakaian sek wilda sekitar wilayah dada kaciri orangna. Eta nini keluar bari nyarekan pokna teh kieu masya Allah deuleu itu ari budak ayeuna make pakaian teh teu matut ceuk saha teh. Jeung uing cikeneh mah jeung nini. Eta nini keluar pada nempo budak ngora anu make pakaian teu bararatut nyarekan ari manehna keluar nyarekan teu dikutang-kutang acan. Eta diomongan ini nah ari ka batur nyarekan ari nini teu dikutang-kutang acan kumaha pokna aing mah geus kolot moal aya nu beukieun. Heuh jalma teu beukieun dari anjing edan mah mudah-mudahan nini tah. Kawas urang ibu gampang sote ngagogoreng batur gampang sote introspeksi karena kesalahan batur nu hese mah introspeksi karena kesalahan sorangan. Mudah-mudahan ibu bapak urang sadaya bubar ti pangaosan ieu tiasa introspeksi diri tiasa langkung-langkung ningkatkeun karena introspeksi diri ulah gampang ngaintrospeksi karena kesalahan batur. Sok ibu teangan heula saliksik diri raga sewang-sewangan buat teuing tibatan batur teh loba ting kasalahan urang daripada batur teh janten ngaran syukur jeung lugot at-tsana'u atanapi alhamdu kadar-kadar ngalem. Ari ngaran syukur jeung istilah syara sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajli ngarahkeun sanes kanten titipan ti Allah kanikmatan ti Gusti Allah paparin ti Gusti Allah diarahkeun kana perkara nu dipikaridho ku Gusti Allah eta ngaran syukur anu sanyatana. Urang dipaparinan yuswa urang dipaparinan kasehatan urang dipaparinan cager lekah kapangaosan ieu teh keur syukur ibu teh keur syukur mudah-mudahan
syukuran urang ieu leres-leres jadi bukti tandanya tak syukur karena sanes kanten kanikmatan Allah. Amin ya robbal. Keur salat ke ibu bapak hakikatna urang teh keur syukur. Punten ibu bapak jujur, punten ibu bapak jujur ya. Aing ngaran salat nu karasa ku abdi ulah boboroning salat sunat. Kadang-kadang fardu ge sok aya wegahna. Ibu sok aya wegah salat fardu, ibu sok aya. Jujur ibu jujur sok aya wegahna salat fardu sok aya. Bener, pang teu puruna ibu salat fardu salat naon? Isa ibu mah rata-rata eleh ku sinetron tukang bubur naik haji lamun baheula mah. Patak aya laguna ibu-ibu zaman kiwari karesepna nonton TV tukang bubur naik nu aya dina RCTI ternyata. Poe nama ganti ibu teh karesep teh si Idoy. Matak laguna ganti ada gajah di balik batu, batunya hilang gajahnya. Diletapannya raho ka ciri osokna teh. Ngan eta mah kamari urang mah basa sabaraha bulan ka tukang karunya tepalna film si Idoy padapan pamajikanna teh datang kabeh nya pamajikan si Idoy datang, pamajikan si Aceng datang, pamajikan si Dadang datang, pamajikan si Rakung datang, tah harita. Ngan eta pamajikan si Idoy mah sorangan da hamil urang mari karunya teh teu puguh bapana teuing saha. Nah si Ece dari tukang ka urang nuju si cocok nonton TV. Ece ulah suudon. Urang mah tarang aja nonton TV waktu berang penting pengajiannya hosote lamun barudak nonton uing maturan. Eta mah lain nonton aja da taralila paling 2 jam taralila kuda. Lamun berang pengajian mun penting pengajian berang ngajar budak satria waktu nonton TV nemawi abdi pidoana ti ibu bapak sadayana urang dieu anu sararoleh murang kali nu ngaos di abdi bahagia euna bahkan nuju ngabangun deui pidoana. Alhamdulillah mudah-mudahan sing manfaat ilmuna. Aina teh murang kali nu ngaos teh kira ngalang aya 300 bahaji. Alhamdulillah manfaat ilmu teh abdi teh nya diajar ngaos teh 300 urang. Aina mah khusus di abdi mah ibu mempelajari tentang retorika dakwah sabab abdi kapungkur kaluaran di fakultas dakwah. Doakeun ku ibu jeung ku bapak nu can aya teh ti Wangkelang ahkeun we urang Wangkelang aya aya ieu pasantren di dogenan sok ngaraji ulah ti kanu jauh kanu deukeut we ulah hese-hese sarua ilmu mah. Doakeun mudah-mudahan tah nu ngaos di abdi khususna sing manfaat ilmuna amin. Sing dipaparin gamping milarian bekelna kanggo sepuhna amin. Anu 300 urang teh ibu kamari balik 287 urang. Kari tiluan keun bayar tiluan ogenan. Ibu mah rata-rata pang teu purun teh salat Isya, mun bapak-bapak mah rata-rata pang teu purun teh salat fardu, na teh salat subuh da tunduh itunya. Kadang-kadang ibu mah eleh ku sinetron tukang pur naik haji eta parebut remote jeung budakna. Ari budakna hayang nonton si Boy, indungna hayang nonton si Idoy. Eta budakna datang ti madrasah mah geus salat Isya can cek indungna teh cek budakna teh cik atuh mah cek paajengan ge lamun hayang digampangkeun milik rezeki ulah sok nenggeng-nenggeng kana waktu salat eta reuwaseun indungna ngagibeg langsung lumpat ka WC sabuat iklan. Balik ti WC geus abdas teh ibu masya Allah lain kalah kana salat dan nonton TV deui cek budakna teh duh alhamdulillah mama nonton TV ge gaduh abdas meni solehah cek inu teh gandeng saya ngomong naon sabuat iklan ngajleng ka mushola bari pokna ngomong kieu cik ujang kadiekeun remote-na uang tarikan malain rek salatnya rek salat beperieun nonton henteu atuh kadenge sorana bari make pokona teh kurubut terusu juga digulung odeng. Ibu bapak punten panganten ya panganten baru lamun urang ku Allah hayang digampangkeun urusan milik jeung rizki lamun urang ku Allah hayang digampangkeun milarian milik jeung rizki nu kahiji kade ulah ngengke waktu salat ulah sok talake dina waktu salat. Punten para santri sahih haditsna diantaus dan kitab Mukhtarul Hadits idza ahsana ar-rajulu salatahu fa atamma ruku'aha wa sujudaha qalat hafizaqallahu kama hafadzani. Di mana hiji jalma ngalaksanakeun salat bener ngalaksanakeunna syaratna rukunna waktuna teu dipanderi-panderikeun maka eta salat ku Allah diangkat
ka luhur terus tilur ngadoakan nu ngalaksanakeun hafizaqallahu kama hafaddani muga Allah ngaraksa ka anjeun muga Allah mentingkeun kana milik rezeki anjeun muga Allah mentingkeun kana pangabutuh anjeun saperti mentingkeun anjeun ka kami ceuk salat anu bener kitu doana ceuk salat anu tara diengke-engke kitu doana lamun salat ke urang sok diengke-engke di akhir-akhir waktuna sarua diangkat ka luhur sarua ngadoana doya'akallahu kama doya'tani muga Allah noler ka anjeun noler kana pangabutuh anjeun noler kana milik rezeki anjeun saperti nolerna anjeun ka kami ceuk salat anu diengke-engke doana jika kitu paingan ibu bapak urang usaha teh seblek dicak seblak tadi tinggal daki dagang kalah kaloba hutang akibat talangke dina masalah ngalaksanakeun salat tah panganten khususna ibu bapak sadayana lamun urang ku Allah hayang digampangkeun urusan milik jeung rizki hayang digampangkeun dicumpuanan pangabutuh ulah ngangke-ngangke dina masalah ngalaksanakeun salat insyaallah mudah-mudahan ibu bapak langkung giat dina berjamaah bapak-bapak khususna bapak abdi bade naros osok berjamaah unggal waktu pak osok jujur we pak jujur jangan ada dusta di antara kita ya pak aduh bapak osok jujur pak osok berjamaah unggal waktu pak osok nah mending kena kayak gitu tara abdi mau bungah nempo pengajian sakit hempak berbayaksa bungah nempo pengajian sakit kompakna ngan hariwang jeung salempang sok bisi teuing isuk teu baler jamaah subuh jujur pak ya ngacung bapak ngacung cung anu isuk moal berjamaah subuh cung nu isuk moal berjamaah subuh alhamdulillah berarti ere kabeh berjamaah subuh amin ya robbal saksian ibu tak bisa tebel berjamaah da ayeuna teu ngacung teuing eraeun mudah-mudahan ayeuna bubarti pangaosan urang sadaya ningkat amal tapak cai aya baseuh tapak seuneu aya tutung tapak pengajian aya amal insya bahkan saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijamin ibu bapak manintaqala liya ta'ala ilman ghufira lahu qabla ayat wa sing saja manu ngalengkakeun sampean ka pangaosan maka dosana memeh ngalengkake geus dihampura manten amin ya robbal isukan teh ibu ieu teh anggota badan urang teh bakal nyarita al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu bima kanu apal sesibun-sibun dan lumayan ibu eta teh suruh naon ibu suruh naon pak suruh naon ibu ayat sabaraha tepatnya nyaho ari yasin sabaraha ayat teh ceuk yasin sabaraha ayat saayat yasin ya ibu eta teh suka bakal nyarita cangkem urang mah dikoncingan tangan nu bakal nyarita ceuk tangan da yauma nakhtimu ala abin wa tukallimuna aydihim ceuk tangan teh Gusti abdi dianggo tutulung kanu butuh tatalang kanu susah sedekah jariah teu pernah wegah mangga nyanggakeun ka saneta jami hapunten sanes kanten kalepatan ceuk tangan ibu bakal nyarita kitu lamun dianggo ka sayang mun nyarita kana kagorengan mun dianggo kagorengan sarua nyarita kana kagorengan sampai anu jadi saksi nawatas hadu arjuluhum bima kanu yaksibun ceuk samade Gusti leres abdi dilekakeun ka pangaosan enjing Gusti leres abdi dilekakeun kana pangaosan bahkan aya pangaosan bubarig nanti Ciamis Gusti sok sanaos tos rada wengi abdi teh tos cangkel-cangkel oge maksakeun we di pangaosan ceuk sampean teh abdi teh Gusti geus disilakeun wae ceuk sampean teh abdi teh Gusti geus diusapan wae ceuk sampean teh geus diemokeun wae geus disanghunjarkeun wae geus di kurungan samping wae geus di kurungan saputangan wae aya teh diomongkeun da kadeuleu atuh dari mudah-mudahan sanes kanten anggota badan urang nyakseni kasayana amin ya rabbal alamin insyaallah bubarti pangaosan sesuai sareng janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihampura sanes kanten dosa amin jujur ibu gaduh dosa gaduh dosa sok ngabohong ka salaki itu pemajikan saha ya Allah urang mah teu hayang kawin ka tukang ngabohong Bapak jujur Pak gaduh dosa Pak sok nyarekan ke pamajikan ontong eta teh untung anu dekeun kawin ge kemaneh teh carekan deui Bapak osok ngabohong ka pamajikan saruana si itu osok
Duh, mudah-mudahan di halampurannya tak bohong. Iya Pak, Bu, punten panganten khususna. Ari ngaran bohong, ibu bapak teu kudu gede, teu kudu leutik, bohong mah bohong we dosa. Bahkan imbas nanti ngabohong saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kidbu yungkisu rizqa. Awas ibu ngaran bohong mata kurangan kana rizki. Bapak ari ngaran bohong mata kurangan kana rizki. Awas panganten, pamegat, istri, ulah saling bohongan antara salaki jeung pamajikan. Sabab lamun geus saling bohongan antara salaki jeung pamajikan eta kaasup khianat, pangcilaka-cilakana dina rumah tangga. Lamun awe geus khianat ngabohong kanu jadi salaki, salaki geus wani khianat ngabohong kanu jadi pamajikan. Al-kidbu yungkisu rizqa, ari ngaran bohong mata kurang kana rizki. Eta ceuk hadis, ayeuna ceuk logika apa kieu? Ngaran jama tukang ngabohong, indit ka ditu, indit ka dieu, nginjem itu, nginjem ieu ogenan hese nu mercayana. Nginjem kasih ieu sakali dibere nginjem. Ngan teu bayar, datang deui kanu sejen, kanu sieu, pan beja-beja ulah mere nginjem kasih eta ka urang teu bayar tah. Ngaran tukang bohong matak seret rizkina, ngarijet rizkina ku polah sorangan. Kadang-kadang bapak genan kieu dipenta duit kudu jadi pamajikan. Bapak cik minta duit ye eueuh jeung meuli uyah-uyah acan jabek ajan wae teu cukup sampai 20.000 cek si ibu teh. Nyebut budak teu cukup sampai 20.000, puguh budak mah ukur 2.000-an meuli baso jeung permen ai maneh meuli baso 2 mangkok tara dihitung. Cek si bapak teh wah duitna ge. Nyebut eueuh teh idit ka warung meuli rokok jeung meuli kopi, budaya mantap. Eta pegawaiana ibu nyebut eueuh ya ibu abdi ngabejaan. Mun salaki dipeta duit nyebut teu boga tapi idit ka warung meuli rokok jeung meuli kopi, eta teh aya dina selapan kopiahna di nu kieu ye tah. Bener eta teh aya goceng-goceng wae mah. Lamun tara di kopiah salakina pasti aya dina pesak kolorna sok teangan. Geuning ustadnya ho pan uing osok. Kami ngaraya batur gitu. Awas pak erek gede erek leutik kasawe ngaran bohong imbasna al-kidbu yungkisu rizqa. Mudah-mudahan orang dijauhkeun tina sifat bohong, amin. Abdi bade naros ka ibu-ibu, ibu-ibu punten. Ibu-ibu sok ngabohong tara ka salaki. Aya nu osok aya nu tara gane heula bapak mah pan geus ditanya bapak mah cicing. Ya ibu punten, ibu dibere duit ku salaki 300.000, titah indit ka pasar ka Cikijing. Di Cikijing teh dibalanjakeun 250.000, berarti aya keneh sabaraha 50.000. Ditanya ku si bapak teh mah duit anu tadi beak teu kumaha jawabna deuleu eta mah ngaraku eta teh aya 50.000 teh disumputkeun ku maneh teh dina pesak utang jeung meuli kuota maneh teh Facebookan ini ge ayeuna mah silih tunjuk ka ciri atuh cuk urang mah ulah silih tunjuk di dieu motong pasnya di pangajian eta amankeun Pak RT amankeun tah kakara urang mah aya jama pasnya di pangajian bener kakaran banyak bahasa di pengajian. Oh beli kuota ayeuna mah aya jama cilaka labu lain tulungan kalah ka dipoto heula update status ceuk urang mah poloho eta jalma teh gubrak aya orok lahiran ke alam dunia update status dipoto eta orokna teu kapalang liang orokna da dipoto. Astagfirullah tempat keluar orok tapi ka kapoto Gusti eta teh maneh teh Facebookan urang ge apalah kobo ayeuna mah ibunya eta Facebook teh dipoto awewe ngelel letahna nanahaonan cik urang jika anjing herder eta teh dipikir-pikir mah emangna jualan letah online eta nya teh ulah sok kitu lah tualah kadarna we dipoto mah urang mah nya geus ulah kalah kasilih tuduh di dia kayak balik di pengajian teh amankeun ku RT ieu mah keur nyaritakeun bohong awas panganten teu meunang ngabohong boh salaki ka pamajikan boh pamajikan kalau jadi salaki sabu eta geus termasuk khianat. Al-kidbu yungkisu rizqa, ari ngaran bohong mata kurangan kana rizki. Yo ibu-ibu nu tukang ngabohong, bapak-bapak nu tukang ngabohong, alhamdulillah abdi dikumpulkeun jeung jama-jama tukang ngabohong. Mudah-mudahan balik di pengajian di halambura kana dosana. Yo orang sami-sami serang introspeksi diri, nyalisik diri kana garaga-praga sewang-sewangan yen urang teh jama loba dosa, mudah-mudahan dihampura dosa bubarti pangaosan ya amin ya rabbal alamin. Yuk urang tafakuran ngalangkungan lagu anu judulna Amparan Sajadah. Siap ibu siap? Dina amparan sajadah musikan ulah benar sok
Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Mudah-mudahan ibu bapak urang sadaya ubar ti pangaosna dihampura sanes kanten dosa boh dosa batin, amin ya robbal. Ngan ibu bapak punten lamun urang nyaritakeun masalah dosa, urang mah saur para ulama termasuk maghrurun bidzunub, hartosna katipu ku dosa, ramen ngalaksanakeun dosa geus teu asa dosa deui sabab geus biasa. Awas ibu ya, urang mah termasuk magrurun bidzunub, katipu ku dosa, ramen ngalaksanakeun dosa sabab geus teu asa dosa deui da geus biasa. Contoh ibu ya ngomongkeun batur. Naon sih eta ari ngaran-ngararyung di karang imah tatangga anu jadi topik pembicarana nyaritakeun batur, eta teh nyaritakeun kagorengan batur. Lamun teu pipilu nyaritakeun kagorengan batur sok asa jebleh we beueur teh jigana teh. Ieu ibu punten abdi ngabejaan. Lamun geus ngararyung kieu di karang imah batur silih siaran